Ieu amalan cocok teh nya. Weh, ka mana Kang? Ngomong nama kau janjiannya 9.30 ayo nang jam 12 itu datang-datang gua. Oh. Kayak datang nama jam 27. Si Ucok biasa lamun si Ucok. Sok bila manehna ngodole lah, dadane lah. Bila teh. Atuh kaburu hujan ya. Oh, si Ucok masuk. Heeh, komo lamun si Catherine jadana nya sorangan ujung suku na ujung sirah ke dipapas tuh. Balur bat merah kada nya. Oh, kuwi oge kadang sok ngarti. Arahin teh. Itu jalan ke mana? Ke anak anu. Oh. Kamu pada tanggingan ieu geus datang. Lama ini. Pager marane teh ya. Ah, sia sia. Ngomong apa? Aing lamun ngomong jeung si Ket sok beleguk tara ngambungnya. Jangan sampai datang nang kene. Duduk di mana? Di mana kok masih ya? Sok. Ya, di dieu baik. Tinggal sok tata di kene di dadaguanan nya. 9.30 sampai kaki wani jan datang. Dandan si Ucoknya sok modal heula cenah ngomong nyeri beuteung cenah. Kemana? Alasanna teh heeh. Mau. Nah, Kemana? Tatanyakeun tah ka si Si Ucok mah ke motor, ke motor, ke motor, ke motor. Lah ngising lamun Giseng, giseng bukan gising. Kuing teh pan ieu teh rek ka Mas ya heuh ka Cipataunanya tapi can datang-datang aing teh kene kumaha ieu teh. Naik wahon nu diboseh gitu na. Tuh sia teh lamun ngambung sok tara kaharti lamun ngomong teh ngomong naon aing mah. Wahon mobil. Ngomong nang Indonesia aja. Apa ini? Lamun ngumpul jeung barudak ieu sok tara budeng aing teh nu hiji ngomong Sunda, nu hiji ngomong Malaysia, nu hiji ngomong gua lu. Di Ucok datang leuwih parah teu ngarti aing mah. Telepon. Cong. Cik nak telepon. Lama ini kita nunggu. Sini. Oke, jam 27. Ada. Jam 27. Cuma 24. Lama dia. Ojo. Di kowe, Cok. Iya, tunggu sebentar. Anak-anak wis Kita lagi Cok. capek. Iya toh, Cok. Mana itu? Ya ning kene Cok. Dua, Cok. Ya, ya, ya. Cok. Woi, Cok, apa? Jatuh, kan? Oh, lamanya sini kan? Biasa tadi aku di jalan. Maklum, gak lama aku di Bandung kan? Lah, maneh sendiri ya. Lamun di dagoan sok nepi ka aing bulukan di dieu nya. Waduh, kurang paham ini saya bilang. Ni, dia nunggu. Lama. Oh, maklum nyasar aku tadi. Gak apa-apa kan? Gak apa-apa kan? Ya ora-ora lah. Apa, Cok? Iya, siap, siap. Ada apa nih acara nih? Nah, acaranya Catherine ngajak jalan-jalan Cipatahunan, Cok. Oh, iya, iya. Catherine. Apa? Udah lama nggak kumpul-kumpul kita kan? Iya. Iya, makanya. Kalian pada sibuk sama kerjaan kalian sendiri kan? Hah? Ini Catherine nih. Ngomongnya Indonesia, kagak ngerti gua. Kan ini bahasa Indonesia. Cuman logat gua saja yang kayak gini. Saja yang beda. Apa aja, nggak ngerti. Ada. Kamu harus sering-sering belajar nanti kau. Main ke rumah nanti ya. Ari ngumpul jeung jelema anu beda bahasa tapi dihijikeun lieur euweuh nu ngarti. Sok kabehanana sok ngaralarti teu barasa maraneh teh. Eling, eling. Jua atuh lah dia. Kurang mempersingkat waktu dah ieu hampir peuting. Urang jalan-jalan we nama Ayo. kabeh yuk. Ayo. Ane mau dari mana? Sia mah yang gratisan di bola oge. Orang Malaysia mah naon? Aya urap sampe ayo. Aduh, kurang leumpang. Kemana kita nanti? Kemana ini? Cipataunan. Oh, siap. Situ. Bantuin deh. Oh iya, Cipataunan. Tapi panas ya. Sini aja kita nongkrong. Aduh. Manya tempat wisata ya bener. Ieu kan tahu di mah. Meri, Meri. Bebek. Lumayan juga ya. Entok di mah. Sini, sini duduk kau. Jangan jauh-jauh. Mana mamawa naon ieu? Si haus. Bobok termos kali ya. Pasti kosong. Ya si eta mah lamun barang bawaan murah ngarah gratis manehna mah. Wih genyal maneh heula keneh kieu mah ti TK pelit sia mah hirupna. Seperti itu. Geus ya orang nyaku heula we. Tah bener atuh aing kitu mah sok. Mau naon eta? Iya. Nyate, nyate. Aron, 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 aron. Aron. Aron, Aron. Tapi wing duit ke bagian ieu nah. Duit ke bagian bungkus nasi wing mah. Ya, siang. Kamu bawa apa itu? Kosong. Cek aing oge di baheula sia mah pelit ka cai-cai we garek mau sorangan goblok sama. Cek aing oge meuli pirana 2000 perak. Baheula keneh. Malu-maluan ngomong. Juga heula keneh ta uing mah. Apa? Kita bawa apa kamu? Ya cing aja. Itu memeh dar teh uing carita heula tuh. Carita ari sia gawe di mana eh? Maneh gawe di mana ya nak? Tempat make up. Tempat naon eta? Tempat make up. Iya. Make up. Jualan make up ai banget teh pelitna ka jida eh. Melus, melus. Melus. Maksud kau itu make up gimana rupanya? Wedang, wedang, wedang melus. Berjualan atau apanya? Ari sia di baheula keneh lamun ngomong guweles-weles wae eta kunaon sia teh. Iya, Poles, poles. Ah. Oh, Wedok itu di Jawa nama. Oh, wedok. Kalau kata orang Sunda ngagelis ya? Ngagelis teh eta ngagelis. Poles orang Sunda. Biar cantik. Oh, You know. Terus maneh gawe naon enak? Puter-puter. Muter-muter. Cari pengangguran orangnya cok. Sama. Sama. Naga, naga uteng, uteng. Gendeng. Dagang naga. Ah, Muter gitu. Naga, naga uteng. Lagi hutang. Nah, Sia mah kakarek diajar. Debt collector. Ah, Debt collector. Tukang mau kan utang gitu. Tenang. Aduh. Dah, Ten. Muter-muter. Jelaskeun. Di mana tuh eta ngomong aya jelaskeun segala. Malaysia ya. Malaysia ya. Melayu, Melayu dia. Ah, Melayu. Cuman Melayunya ini nggak ngerti gua, ha? Pantes tipe aya baheula bodoh eh gobloknya ngomong lagi. Itu Melayu. Malaysia. Jadi intinya kau kerja debt collector begitu? Iya. Jadi kegiatan sekarang kau apa, Jo? Apa kau kegiatan Jo sekarang? Jualan nomor tebel. Waduh, ilegal itu. Judi namanya kau. Gak sehat kau ini. Bukan gak sehat, udah ada lagi rezeki ya. Dapat corona. Kau nggak ada kemauan itu. Ngomong apa? Dapat corona. Kenapa corona? Kenapa corona? Itu dia. Oh, makanya lari ke togel dia kan? Iya, jauh. Aku mending togel loh daripada dia ngomong gak benteng. Kan, tapi tetap kerjaan dia jelas dia. Jelas. Nah, yang satu enggak ngomong-ngomong. Kenapa kau? Parestan kau? Hah? Siapa kau, Din? Ngangon meri. Bola. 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 Kangen meri ah ada tuh kangen meri. Mengurus be penyakit. Punya kau? Kalau jauh itu lo lodok ya. Ngomong-ngomong kita panan dulu ini. Kasihan saya jemur dia. Sini ya. Di sini wae. Udin rupanya Neng kan? Udin. Iya, panas pindah. Ayo pindah dulu lah. P C D Apa yang maksud kau? Dan lancar. Oh, karena udah didoakan tadi, Jong, sama kau. Jadi lancar. Lancar. Aduh. Tapi nak. Memang seperti itu kalau Malaysia Melayu. Banyak tuh. Tapi uing pernah ningali Martina si pencabut nyawa teh kieu ngomong teh. Bisa. Sok ari maneh bener eta di mana Malaysia jadi kolektor banget. Adalah. Di mana-mana oge mah. Zaman Belanda mah orang Indonesia. Zaman Belanda dulu. Enggak tampangnya Desa Mesram. Enggak ada. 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 Aya oge si eta mah tampang langsung banget di mana aya awewe gerewek. Ya. Entok bisa segitu. Makanya aku bilang tadi, mana ada dia muka serem-serem. Cover boy. Tuh gimana? Cover boy. Tuh aing oge nya bener per. Koper. Oh, koper majalah dia. Sia tiba heula eta bogoh ka si keket geus ditarima can nepi ka kiwari teh. Gede. Kunaon sih bebengetan ge lumayan sanawe bulanganeun oge. Cari yang lebih baik lah dari dia. Berarti sia teh goreng nah. Bahasa Indonesia nama bahasa Jawa nama goreng dodonge. Udah, udah. Terus tanya kerjaan dia. Kau kerja apa? Aku. Iya. Pengen aku. Benar tuh, Cok. Ya, hampir lupa kau. Enggak pernah nanya kau kerjaanku apa. Tapi penampilan murah banget, Cok. Sekarang punya mobil tuh, Cok. Enggak, pengangguran aku. Musim lagi penyakit sekarang kan. Corona. Mana ada pekerjaan buat corona. Nah, nah, nah. Corona. Ada corona apa? Di kampungku sama kayak di Bandung. Sama gini. Orang-orang pada melihara apa? Metik itu. Kalau metik, ya? Di Jawa, oh, bebek lah. Oh, bebek, bebek. Di kampungku kerapi ora ono. Ora ono covid. Covid. Covid ya ora ono. Ning ono kopet kok. Covid. Kopet. Kopet nang apa itu? Pelit kopet. Ya. Kopet tuh. Memang kalau musim penyakit ini harus pintar-pintar kita jaga kesehatan. Ah, ini. Ini nih. Apa? Imun. Jaga imun. Iya, apa? Sehat, sehat. Emang lama orang Malaysia beli rumah eta kalau buarnya gaul eta teh kumaha. Eta mah kudunya digitukeun meureunnya bahasa gaulnya lamun ke bagi para warga nu aya bulu irung tang nampai apa ya Allah. Bener eta bener. Malaysia emang jagoan. Memang dari dulu dia sering kali bikin orang ketawa. Iya. Dari zaman sekolah. Bahan bully dia. Ini memang baju masih ada kau ya dulu ya bikin ini. Dulu waktu kita masih apa? Masih sekolah. Masih kuatnya kan? Nah, baju ini kan baju kenangan kita waktu sini nonton iru si itu dongean juga masih ada. Oh, iya, bagus ya. Awas. Di celana coklat baca. Janganlah kau ungkapkan. Janganlah kau ungkapkan malam. Apa? Kan kita dulu ya lah mengenang dulu. Memang nggak ada orang lagi kan kayak gitu kan. Waktu dia nongong si keke kita juga kan yang pukul dia atas sampai begini-begini. Baru tahu kau? Baru tahu aku. Ya. Iya. Tapi kamu, tapi kayak maaf ya kayak sekarang baru terus terang ya kayak oh di bujurmu ada tanda toh kayak. Iya kata sih. Ya, karena mereka berdua yang mengintip. Tapi si Ucok yang provokator. Yang gua lagi yang dibawa. Kok malu? Sudahlah, udah gede. Udah lama bener tuh, yo. Wah, dia. Dia lama bener. Wah, jangan-jangan mati dia. Mati di WC kan? Mati ditelan meri, ditelan meri, meri. Mati ditelan meri. Meri itu Meri. Bebek. Mananya? Belum datang-datang kan? Belum. Oh. Ah, ah. Apa? Ada mangga, Cok. Mangga. Pepaya itu. Oh, pepaya itu. Nah, kalau di Jawa mangga itu. Pepaya. Cok, Cok. Kenapa? Ingat zaman dulu kau. Maling, Cok. Apel itu apel. Apel, bukan tuh pepaya. Kalau apel, Apel. kalau apel itu malam minggu, Fit. Beda lagi itu. Masih itu apel. Iya, malam minggunya kalau apel. Mananya orang ini? Ayo, Pin. Kau tak gendong ke punggung kayak dulu. Aku pingin yang itu, Pin, buah manis tuh kayaknya. Tapi noyo. Mengingat-ingat masa kecil dulu, hah? Sanalah. Aku tunggu, tunggu Buat hati cuci ya. mulut, buat cuci mulut tadi habis makan kan? Apaan kamu, kek? Lupa. Lupa apa? Yang dulu. Apanya yang dulu? Hanya apel. Kan dianya yang kau. Ada bahasa mangga jadi apel. Nah, itulah. Umur-umur sekarang Itu pepaya. Terlalu sering dia di luar negeri, makanya kayak gitu. Itu pepaya kok. Apa? Din, Din, Din. Kemana kau? Din, sini kau, Sini. Din. Bodoh, bawa ke Pin. Din. Din. Si Udin dipanggil-panggil toh, Din. Mana itu? Gak bisa kalian geser duduknya. Badanmu kurus. Wih, Sini dulu kau, Din. Bagus bener toh, Ceng. Kredit ini. Emang dari dulu udah pelit kredit pula kok, Teh. Irit. Mana sini kau? Sering, Mas. Di mana teuing jelema aya limaan meuli kopi hiji bari reaksi teh. Bocor. Bocor. Bacot. Apa bocor? Bocor. Cil mana, Din? Namanya aya kabar jadi dukun online. Jadi dukun. Ini si keke pangubaran. Jodoh kan? Nonton jodoh banget tau ge nonton. Ayeuna ayeuna tinggalikeun geura. Cek mana ningali? Ulah, hiji kan nu rorombengeun nya leungeunna oge. Mulut gini loh. Bisa kau ngeramal rupanya, Din. Bisa. Baru tahu aku. Mau Dulu, dulu dilamar. masih ingat kan? Betapa culunnya dia dulu. Ya dulu. Sekarang udah bisa ngeramal kau. Iya, Pak, jadi. Apa penglihatan kau dari tangan dia? Da si eta mah teu ngartieun basa urang, si eta malah tamat alat mati jiga gelo. Jadi si Keti dia jodoh aya di Kulon. Daerah Banten. Oh, daerah Banten ya? Utara, utara. Iya. Utara. Terus terus apa lagi yang kau lihat? 2 bulan lagi. 2 bulan. Cepat kali. Tadi kuing kumaha ieu, Din? Coba Lamun lihat. tina dogel aya kamajuan eueuh tah. Wah, ya mah pakabang. Ngomong suka mamana wae. Diseger. Kan. Udah di sini rungkad. Sia teh. Gua bakal rungkad. Anu bener kan uang, Din. Kela menang togel, kamu kurang menang dompet. Aing maneh pang meuli ngeri deui aing mah. Moal lila ieu. 2 bulan, 2 bulan bakal rungkad ngetogel. Tobat makanya. Nah, dibilang kan. Oke, aing mau menang jodoh-jodoh atuh Din aing mah, Din. Jadi lebih baik gimana baiknya? Dia bakal jualan nog puyuh. Telur maksud lo? Oh, telur puyuh. Ah, aing lamun kieu mah ya sasi lamun aing jualan puyuh aing nya dok manehna kan dok meri jadi kita aing jualan manehna. Oh, bener. Nggak jurus. Jurus ya. Pinter dia. Enggak marketing. Nih. Coba coba lihat. Pin, pin. Lihat punya dia. Wah, dia mah jadi pedagang. Sedang apa? Narkoba. Bukan. Bener si eta Din. Ini udah boleh. Ayeuna ek jimat anyar, Din. Lamun cek si Ipin, namun bulu irung panjang tinggal kieukeun bari set langsung eueuh adin. Makanya ieu. Apanya yang tumbuhan apa buah? Kasedot ka dia nengket ngatok kali teh. Tut di mana biji di dia kan geuleuh mah nya bulu irung aduh. Sok din geura cobaan ku maneh din kan maneh jeung uing loba bulu irung ieu. Sok urang cobaan ke. Tuh din atuh Coba, kabeh coba. aing oge tuh baseuh ya. Colok. Itu si eta bisa ngomong lancar ya. Obat, Obat. Efek. Efek obat. Apa yang dia makan? Tadi dia minum bat merah. Mang bebengetan si eta mah beungeut bat merah gitu. Nih ngomong-ngomong orang lain udah diramal, masa saya enggak? Hah? Bisa Oh, kau lihat iya, masa belum. depanku? Gua belum cek ya. Coba. Dingin kali tangan kau. Dari WC kan? Oh iya. Ah, bekas apa ini? Ah, Buah-buah. udah cuci tangan belum kau? Udah, udah. Oh, coba lihat. Siapa? Ini sama bobonya si Udin ya. Apa itu bisa? Jadi supir, Oh, Apa yang jadi supir? jadi supir angkot. Sia teh ngalaman teh ginjal kan. Nggak ada lagi kerjaan yang lain buatku yang cocok, ah? Dia cocoknya supir angkot. Memang itu nggak ada lagi. Tapi cita-citana di bala digeluti kene sok hayang jadi YouTuber cenah Din. Bisa ku sia doang eta jadi YouTuber Din. Paling ka imah cok. Apa ke rumah? Masih tetap rumah kau yang dulu. Ya yang di atas. Apa di atas? Gunung itu. Oh, yang sana masih. Oh, dekat rumah orang tua kau itu. Dekat Mang Udin. Mang Udin. Pangaran sia Udin atuh jadi deket Mang Udin. Di mana teh ngaran dua Udin Udin? Itu Udin itu. Dekat pasar. Makannya makan siapa? Di mana teh kayak Mang Udin hiji Udin profit. Apa ku zaman ayeuna nya teh? Ya Tarjo naon itu? Ladiana teh. Tarjo Jujono. Tarjo Jujono. Binro aa. Binro aa. Masih hangat kau? Kayak apa aja? Ah bohong belah ini ngarapot sia Catherine cuman sok sia ayo. Ya, Eta gila sia tau pincan. Pindah Ipin kah? Pin Suripin. Oh, Oh, Ipin. Teu aing mah Ipin Suripin tukang nganeplok bangunan teu aing mah eta. Ipin Suripin tukang nembok bangunan di mah aing. Jadi sia mawa kopi. Jelema opatan kita dibagi sakieu kitu Din. Lima kah? Supaya apa itu? Supaya apa? Kebersamaan ini. Bau tai eta teh. Ya, makanya itu bagus Udin mah tara paket modal. Astaga. Gimana rasanya? Enak kali ini. Ya kayak mana lamun aya nginum moal? Itu kopi dukun. Iya cok. Apa khasiatnya buatku? Biar Jadi supir angkot itu. Di mana supir angkot? Apa? Di kita Apa khasiatnya buatku? Biar nggak jadi supir angkotnya. Iya, biar dapat angkot. Jadi Jadi memperlancar dia. Jadi memperlancar. Yakin kau? Yakin. Baik ini buatku. Jadi lampu merah kayak dulu ya maju. Mati dong nanti. Jaga mobil ambulan eta. Coba minum ya. Apa khasiatnya ini ya? Coba kan. Biar lancar. Tapi agak sedikit asam ini ya. Campur air pusing. Iya, urut iya. Ome. Din, jadi ieu kumaha Din rencana Din? Lamun urang ngariung kieu jiga kieu teh aya hikmahna teu Din? Sugan maneh teh aya gambaran urang opatan di dieu teh. Sak mana sia teh hiji dua loro siji loro telu papat ari sia ke heu aing lima bener teh. Tah dina lima orang ieu Din aya kamajuan mah teh usahana Din. Sugan. Iya, iya. Iya, Apa iya, prospeksinya ke depan mungkin? Seperti itu. Cenah cek batur mah maneh teh cenah aya bejanya kan jejebir aing teh sia teh ngaleuwihan Ki Joko. Bodoh cenah kitu Din. Oh, eta atuh anak buah. Oh, eta teh Din. Stupid. Pantasnya tapi ki cukup bodoh main nama geus insaf din. Geus vakum. Itu juga maneh tapi maneh marah ka sabun wae. Kena sok tampo ayeuna din. Ya usaha anak kumaha din. Iya efek, iya efek darah aron. Itu aron ding. Aron yang tadi Nasi kering. Itu Kering. Apa? Buat makanan Bebek. itik. Makanan Mary Mary. Iya, makanan Mary. Naon cek si eta mah cenah di Malaysia mah pakai daharan mewah eta teh. Oh, itu Aron tuh. teh dicampur jeung coklat wawal kena kan bebengetanana tah. Di mana teh aya aron jadi daharan mewah sok. Jing, Kumaha? lihat, Din. Mana heula ieu nu yang digawean? Kabeh din aing teh kan Kabeh. ngomong usaha din kabeh. Mana ke depannya kita berlima ini biar sukses deh. Nah, si Seperti Ucok, itu. si Ucok jadi supir dulu. Oh, itu memang harusnya. Heeh, perjalanannya ya. Wah, aing jadi pada togel salila-lila din moal maju-maju aing din. 3 bulan kaharep kan Ya, ya, gimana? Bakal boga angkot. Oh, seperti itu. Dari bawa angkot orang lain ya. Iya. Terus terus. Enggak, ini ada nggak rencana berlima kita buat usaha, rencana gimana bagusnya? Kalau berlima belum ada. Belum ada. Belum ada jatahnya mungkin ya. Jadi harus sendiri-sendiri dulu. Iya. Tapi kalau si Parjo ini bagusnya gimana nih? Kan dia kerjanya begitu dia. Iya, dia 2 bulan lagi kalau dagang telur. Telur Padahal aing din berdoa Allah Subhanahu wa taala jadi pengusaha. Nah, jijik dirama jadi dendam. Wiu. Ai si keke ieu kumaha maneh teh? Pengusaha, pengusaha lo. Wiu, alhamdulillah aing kitu mah nyangan ke lamun ngadar aing gitu teh bararung aing kita. Sok tah maneh ke. Ceramah. Mungkin yang cocok buat si Keke. Keke mah bakal jadi bandar kicimpring. Cimpring. Apa? Cimpring. Apa? Eta teh di aing mah eueuh kecimpring. Itu yang dari sampo. Sampo. Singkong. Singkong, singkong. Terus oh seperti kerupuk itu ya, kerupuk. Heeh. Macam kerupuk. Apa jadi jualan apa jadi bandar dia? Iya, jadi bandar. Bandar apa? Jadi bandar kecimpring maksudnya. Oh. Jadi punya pegawai dia. Kayak apa? Mendingan kieu we ke sia tuker jeung aing ke sia jadi bandar togel aing jadi bandar kicimpring tenan naon aing ke? Gak bau, gak halal itu. Tenan naon eueuh awewe geulis bae jualan naon jualan togel beungar kan eueuh ke. Enggak apa-apa. Terus ada si itu kumaha tuh si Din, Ipin Din. Si Ipin? Si Ipin rada hese ieu teh kela. Tah ceuk aing oge da bebeungeutana ge memang hese. Aura dia memang gelap. Heeh, loba teuing bat merah ya. Bener Din. Apa? Apa yang kau lihat, Din? Lagi lihat si Ipin. Ya apa? Apa yang kau lihat? Wah, jangan. Dia jadi penjual makanan. Sama ya. Sama. Sama ya kayak Keke, Parjo. Jadi jualan jalan gitu. Dagang asongan masih kan? Sama maksud maneh teh Din. PKL, Gorengan. Pedagang kaki lima. Celele. Apa kata celele? Pit, pit. Ya main mah beungeut tel mah geus tina irung ayeuna bejit selele. Bener Din. Tapi Din kurang paling cing cing ieu nya Din. Wih jadi pengusaha si Keke jadi pengusaha atas eta walaupun PKL oge jadi pengusaha. Nah, ari si Ucok jadi tukang supir Din Din. Bisa. Beda. Beda bagian jelema mah geus aya hakna. Oh, begitu ya. Mungkin itu jalanku mungkin ya. Iya. Nah, ngomong-ngomong kau udah lihat nih kan apa rencananya ke depan mungkin yang kau lihat. Nah, sekarang aku tanya, ke depannya kau mau usaha apa ini? Oh, Orang lain bisa kau lihat, masa kau sendiri? Kurang banyak kieu we kangon beri. Jadi nggak peningkatan ya? Ya, Hah? Syukuri. Orang mana itu si Syukuri? Ayeuna mah kieu we atuh daripada ayeuna urang ngomong di dinya. rumah si Udin cenah nya. Oh iya. Urang menta jeung urang balik si Udin rek mana ieu? Bakar-bakar Mary ya. Heeh, ayo. Ya, urang ka imah wae. Urang ka imah we, Din. Urang balik urang teruskeun ieu di imah nya acarana nya, Din. Bari ngagawean si Ucup. Tah, tah urang gawean si Ucup nya, Din, di imah. Pan ari sia mah di imah engke langsung osok serius maneh, Din, nya. Serius enggak? Moal lieur teuing. Nah, siap kanginan ya. Yo urang balik ke mana nya, urang gawe keke sia pek milu pan milunya kabeh oge di dinya. Sia make pesawat jam seberapa balik? Jam 27. Oh, 5 jam deui ayo. Masih bisa ya bakar-bakar ya. Bakar. Jurus dia, pinter dia. Coba coba lihat, lihat punya dia. Bener si eta Colok. Kita minum ban merah. Siap. Jadi eta ya, makanya sih bagus. Ya, biar dapat angkot. Jadi kendaraan. Dagang telur. Empat merah ya. Apa ngetik selele gitu. Baik.